Cekicrot. Kunaon tuh ulah lieur bae aing mah. Nah ini nungguan tukang paket yang datang-datang nyebut narik ayeuna. Paket naon dih? Eta teuing euy geus saminggu. Oh. Saminggu nu nungguan. Aing mah eta meuli paket ke saminggu kesel manten. Eh panti luar negeri, Bro. Eta luar negeri gitu. Wah, heueuh ya nu ieu meureun ya udah di helm juga ada jarak jauh ya juga ada ya. Alhamdulillah euy. Heup, Bang. Heup, heup, heup. Paket sanes? Nuhun. Oh ya, ka dieu, ka dieu. Dah iya paket mani kesel geus saminggu teu sabar ya mani lami-lami teuing kumaha ya. Pan ah, ieu teh paket nanti luar negeri nih. Jadi Nya sih. PPKM nih ini teh. Oh iya, nuhun. Nuhun. Ayeuna atuh cari heula di dieu tos ieu terakhir lin. Nuhun terakhir. Sok atuh cari heula tah dinya. Sasang. Moal isin ieu cari. Moal sok ngopi ieu heula di dieu. Jadi dinya bae. Ah. Nepi euy ayeuna mere ti luar negeri nih. Lumayan ya. Naon ya sina ya? Cabak deui cabak eta kira-kira naon eta? Juga kusik. Heuh, tidak komen imah. Lah, atuh nya ngomongan ieu masa kieu. Cang buka, cang buka. Buka, buka unboxing lumayan lah. Sugan we atuh. Ah, unboxing euy. Penasarannya, penasaran. Penasaran dari naon Udah ieu koclak ya. Leutik tepi koclak gitu nih juga sih. Neangan ieu naon ieu keur paragi ngeureutna. Oh, heuh, enak. Maupun ilmu heula. Salah, salah, salah teknis, salah teknis. Kan jadi viral Salah teknis, pembunuhan salah teknis, salah, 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 iya, amankan, amankan. Tanu, iya, kela, kela balikan iya, iya, iya. Ah, eta lain tadi, nu tadi eta, naik pembunuhan. Sorry, sorry. Punten ya, ang paket punten ya. Biasa ieu rada, rada kieu, geus kesel masalah, emosi. Cang buka, cang buka, buka. Geus sabar. Pas saminggu atuh udah aing penasaran atuh. Tuh sabar ya, tuh sabar ya. Nanya, penasaran. Wah. Mah. Bos atuh jauh-jauh ti luar negeri. Bener bener. Jero nama kopi di dieu ge loba. Ieu beda. Ieu kopi spesial cocok ieu keur tiris kieu nya. Tinyo we tinyo. Kopi naon ieu teh, kopi naon nih? Ih, kopi naon tah? Oh, kopi top. Kopi top. Cang cang tinyo nya. Tinyo lah, tinyo. Masa aneh jauh-jauh ti luar negeri kopi naon ieu? Jero nama kopi. Bah. Belas tangan hiji sih atuh. Bae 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 urang mah di kieu we ya. Iya kopi di luar negeri ulah loba-loba setengan. Oh, siap. Da ieu mah jauh ieu mah. Kopi di mana ieu? Di Arab. Hah? Ya jauh. Di aya aya fans ya. Di Arab mere kopi. Seminggu ya pengiriman ya. Iya kopi keur viral ya. Viral. Viral cok tinyu. Rasana jauh-jauh di Arab. Kopi rasa naon ieu teh? Rasa top. Rasa gula aren. Eh, emang di Arab ya tangkal. Tangkal gitu. Cobaan, cobaan. Aya kita tangkal kormanya. Jeung tangkal kaktus. Jika ganti hari di Arab mah jadi ku kaktus. Kopi top gula kaktus. Ah, sendokna. Iya, iya atuh. Oh, ieu mah serba serba praktis. Bisa dijieun sendok ieu mah. Tutupan ieu tuh. Serba guna ya. Bisi tiis gitu. Eh, mau ngopi deui. Oh, eta. Sebuah hiji ge. Ieu mah di ieu tuh luar negeri. Hayang. Mau. Maknyus, ih, mantap. Ah, bener euy. Ah, cik-cik atuh nyungkeun abi kopi ti luar negeri. Eh, sok atuh tah. Penasaran bisi penasaran. Keur tiris kieu mah enak kan. Ah, kumaha rasana? Ah. Nikmat. Mana hayang mah? Cik atuh saeutik lah. Kaci ya. Kaci sok. Belah mana tadi mana aduh. Aduh. Ya moal virus ieu. Sedap. Ngopi ya. Iya kopi luar negeri. Aduh, datang-datang. Tiris. Gitu ya. Kumaha rasana? Enak. Lain kitu, suatu. Mantap lah ulah sok telap datang sok sok pesan deui. Kumaha? Enak. Ah anjing ah. Teu bisa. Kumaha? Teu bisaeun. Geus lah geus geus lah ulah ulah geus lah. Mana-mana lah. Aing udah masuk telat mantap ulin teh. Kieu kieu ayeuna mah kieu. Nyieun challenge heuh. Tah anu engke teh kan anu sedap tah tapi pekna sing panjangnya. Oh. Oh, bisa teu? Bisa. Mana heula, mana heula. Urang lah ya. Kade anu pek-pekna sing lila. Ah, sedap. Macet. Ayeuna ayeuna maneheun, maneheun. Maneheun. Macet. Pekna sing panjang. Pekna sing panjang. Oh. Sedap. Aduh, alah. Kieu juga macet aing ge. Iya, masa macet. Ayeuna sih tukang paket, tukang paket. Tukang paket. Macet mah euy. Sok, coba. Sing lila pekna. Pekna sing lila. Sedap. Ayo yang kiri ayo. Anjing. Aing.